tadi orang di sana tuh tah urang aya urang ke ngareuneuhan di ngareuneuhan dia bener dia ya ari urang keur semangat teh ka dieu reunan ulah ngareuneuhan atuh ngareuneuhan eta mah ngareuneuhan apal maneh tadi ngomong kitu teh maneh dia urang kan miuh we nah ari batur geusan kali kadewek kalah kahayuh bae lain toy urang teh keur semangat dina festival teh mainnya gitu alhamdulillah geuninnya saking semangat panitia tos ngangkir seni calung selama kar seni calung teh tos sabade punah alhamdulillah ayeuna urang diundang deui hayu urang lestarikeun seni eta kela 17 lestarikeun aya teh dina acara naon heula kitu naon lah Gunung Ciremai Fest festival tuh festival meureun pas pes jadi eta di Nararaga di Nararaga Gunung Ciremai festival Gunung Ciremai Festival. Oh ya yang geus. Ayeuna mah Kuningan. Tuh Kuningan ya. Oh kitu tah. Loba ya. Bahan-bahan ya calung tina awi. Loba di gunung urang gitu tah. Urang lestarikeun. Tah kitu. Urang siga maneh. Kamari maneh si duru di mana? Di gunung tah. Gunung. Di Pareman teh. Yang itu. Kayak di Pareman, Bro. Milik kebakaran. Tah mang sagala pelihara gitu. Urang teh kada ngalaksanakeun istilahna seni tradisi tah gitu. Terus dina festival Gunung Ciremai urang kudu naon cing. Tah gitu. Urang rawat nyariksa eta ade jaga kebersihan di gunungnya. Kebersihan lestarikeun budayana gitu. Lain. Kumaha. Ieu urang teh aya paribasa datang kudu katingali tarang. Ya, tulis. Ini kudu katingali birit. Kudu. Naon maksudnya atuh lajorang maneh atuh? Orang. Da birit mah bahasa Sunda. Maksudna datang teh kudu urang tararangeun Tah ini ini urang teh kudu pamitan. gitu Pan heuh pan aya paribasa tak kenal maka tak sayang. eta bahasa Indonesia Tak sayang maka tak cinta. Nah di dieu Urang teh can kenal sama urang bang. pan ieu teh komo anu di Bandung mah tapi alhamdulillah aya di Bandung aya alhamdulillah aya anu di Bandung. Urang Bandung teh calung teh tos terkenal di Bandung mah. di Kuningan Urang ngawilujengkeun nya di Bandung. mangga urang nepangkeun heula Urang nepangkeun heulaan. Da ari di nu seni mah wios nepangkeun ge tetep kudu pake lagu. Oh gitu. Hanya tuh. Si rapihnya di laguan. Mohon. Heeh. Ayo, mari kita bergembira. Ayo, mari kita bergembira. Gembira bersama-sama, hilangkan duka dan lara. Gembira bersama-sama, hilangkan duka dan lara. Ayo, mari kita bergembira. Ayo, mari kita bergembira. Seni calung selamatkan, nu dibikin api otoy, nyangkakeun hiburan rasa daya pamiasa. Ayo, mari kita bergembira. Ayo, mari kita bergembira. Luka hiji bukan hedihi. Luka dua ku mang ate. Bukan iya. luka opat agi ata Ayo, mari kita bergembira.
Lain hari sukan maneh teh kumaha nyuruh nepangkeun kalakat bewe tepuguh. Nah, Jama ieu mah bener. Aya jama kerja ri. langsung anteng ya. Tuh. Pas nemen bau tai uci. Yang meureun. Ari. Ya. Kumaha. Ari jadi pimpinan tes. Apaan adil teh tadi teh? Kakara ge jadi Kumaha? dalam calung. Terus Geus teu adil. eta palebah kemana teh adil nah. Komodo lamun jadi pimpinan. Tuh. Her maksudna. Komodo lamun jadi kuwu. Tuh. Komodo lamun menjadi camat. Kakara jadi dalam calung geus teu adil. Tuh eta. Maksudna kumaha? Maksudna kumaha? Her. Hayangna kumaha? Ya urang teh mana urang tadi teh ye. Heeh. Nya kakara urang kakara gerek calangap. Tuh nih. Oh, acan sugan. Oh, sok bener. Oh, Lamun hayang jelas Ya. tepat corok kokot bener. sok kudalang. Bener, sok. Sebut ge. Aman. Nya sok. Mari kita bergembira. Mari kita bergembira. Kecrekan kumang onet. Kecrekan kumang onet. Kecrekan kumang onet. Di onetan kumang Eta. Dibalik. Tadi teh dibalik. Dibalik eta mah. Mana? Maya di mangonetan Dikecerekan kumang onet. dikecerekan. Nya. Anu Terus? terakhir mah di onetan Kumang kumang ketrek. Oh, si Etan ngomong. Tuh. Si Etan ngomong na teh. Mane? Adi teh nu kitu teh mane? Ada ngeun batur ge. Coba. Terapi. Arapi. Sok. Moal bener. Moal. Aja nih kitu ge. Moal bener mana? Moal. Aya nama kieu. Moal, Itu kumaha? urang teh kan kudu hiburan. Tah, eta Aya atuh. urang nyanyi, urangnya bakal kuningan. Tah. Aja jak kuningannya. Nya. Kuningan teh kota kuda, Tah. kuningan teh kota gotong royong. Gotong royong. Urang kota gotong royong. Mangirin. Dah.